Tapi aing mah jadi orang kota aing. Sekarang apa? Ah, Wah, mah kudu lincah wah di kota mah. Aing keur mimiti ka kota ceu aing teu boga pagawean ngan ukur bisa modal nyupir teh. Aing teh modal nyupir ah ka kota we bae. Jadi supir taksi aing mah teh matak nyaho Braga teh matak dia dibawa teh da nanya wae. Jeung si Usam toplak. Tah. Waktu di mana cenah ieu teh naon teh? Oh, mangkal teh si aing teh di Braga aing teh mah kudu lincah di kota mah ieu aing tengah puting di Braga marabok tiluan mangkaning garawak anjing wa naik taksi aing keur nundutan di mobil teh wa digebrak bak anjing aing geus aing ningali anjing marabok cenah mah balik antarkeun cenah aing balik cenah ka Cimahi lu ka daerah ditu lah ke Cimahi anjing mah balik nah teh ku aing dianterkeun sieun teu mayar ting teu dianterkeun aing sieun ditenggelan. Bahasa Lah, nya.